Pak, atos ti dokter teh? Enggeus atuh Jang, matak balik oge. Terus kumaha cek dokter? Ah, naon Jang, bapak kalah dicarekan. Nah, bisa. Dicarekan kumaha ai bapak? Kan cek dokter teh kieu, Pak, kurang-kurangin ngerokok. Terus bapak ngomong naon? Nya cek bapak teh, udah dok, udah saya kurangin dari sebatang utuh sampai segini, bahkan sampai ke filternya dok. Gitu Jang. Ai si bapak, aduh. Kan bener Jang, salah bapak di mana? Nya teu kitu oge Asep. Terus kumaha deui? Tah, dokter teh ngomong deui kieu, Pak, lebih baik bapak berhenti ngerokok. Nggak takut mati, Pak? Ai cek bapak teh kieu, ya kalau mati tinggal nyalain lagi dok. Kan masih punya korek. Gitu Jang. Gusti nu agung gablek bapak teh. Duh, ah kumaha bapak we? Ah, bapak mah teu salah Jang. Eta mah dokter na we darah tinggi. Enggeus ah, geura ka warung Jang. Marlboro bapak beak.